Karawang jeung Banang. Tah. Banang nagara leuwih teh jigana rek meulina. Nya aya barolis hari dongku. Halus. Nyi, teh mana nyi? 15 2, Ce. Hah? 2 15. Gue menang mikir tega yang sebarat tuh. Bibi, sama gede-gede curug 15 ribu dua siki. 10 ribu atuh. Bawa, Bandung lah. Bener. Ayo, kagak bergabung di jalan. Ya mas, 10 ribu teh tujuh. Juga gerokan nyuti kunaon sih. Ayo, terbetul lah. Ewekun, eh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Berapa, kolot atau teh? Main tutung eta teh labating seuneu. Kieu tehna teh. Tos meureun si Ruhak teh ka ditu kana cai kejeburkeun ka dieu meureun. Kop. Eta timbahna eta. Hujan. Yeu bukna panjang magung. Dauran Ruhak eta. Urutan dewek kurang ada. Ada yang serba panjang mah. Ayo mau didagangkan teruban cuy, ada yang mau dijual. Kemana itu? Iyo, ayo di jarok itu. Siak kurang di gubrak gubrak gue atuh. Kayak itu tuh kajiro imah itu tuh. Eh sering motor itu tuh. Pur pur kemana? Mana? Iyo tak iyo tak iya yang dia cuy. Mungah eta mah geuninganan koh eta. Iya. Hideung ge imah hideung leuh, hideung. Ruhak. Buru tuh motor reserkeun hujan aing. Manya 10.000 hiji. Buru bagu. Kana ieu cekelala bagu tadi. Aing. Setan. Kurang luhur, bos. Kurang luhur. Mainan batu, nah licik mainan kita lo bukan teh. Makan atau ini bagus. Alhamdulillah hujan nama gitu maksudnya hujan nama alhamdulillah. Share ke mana? Oh, hayang ting labuh aing geus yeuh. Are ka buru ka demo. Bro. Buru geulis da ka demo ya. Goblok. Teu tulus aing nyebut geulis na geura goreng ah teu meuli mah. Bakir kieu. Goblok. Weh. Assalamualaikum. Oh, jelemaan euy di mana kita tinggali. Dari piu ya rumahnya Pak Gondrong. Ayolah.